Bule. Aduh, asem ieu pamajikan mana endog. Ngarokok. Langsung cecil-bongan bae nya. Bahan piring. Oh, geus bereskeun. Ih. Gandeng ja. Iya benernya nyari gitu mah. Gitu mah. Kan lumayan bener 2 juta 400. Karena mah kadang. Rasem sungut aing. Majikan aing ka mana deui? Aduh. Doh. Doh. Oh, kedeung. Ngorek apa sih ya? Nah, si tadi kosi. Eh, naon si Ji? Geron bae. Tadi sih kadieu, aing ngomong aing. Oh, eh naon? Tadi ieu. Ih, Bro, kade budak ya. Boga salaki ku galak-galak teuing. Ih, gegeroan bae ge kudu gogorowokan bae. Eh, naon si Ji? Gogorowokan bae, gogorowokan pamajikan teh ya. Bodoh itu sih ya. Teu boga. Ngarokok aing. Ih, eueuh, teu boga. Kan kudu mikir atuh. Sorangan teh mere duit meureun ka urang. Uyuhan urang mere oge ka sorangan. Ih, Oh, nya. Hooh. Mere beha. Bawa aing teh mere ka sia. Teu mikir. Bawa aing. Kamu satu kajit lah. Oke aing nya sorangan. Oh, geura nya kudu mikir atuh nya. Oh, Boga oh. pamajikan, boga anak. Oh, geus geus lah. Sok laju ngacaprak manjang ki. Ih, aing mah lain ngecaprak, aing mah Oh. ngomong apa adana. Oh, geus asup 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 asup. Ah, makin garing bae aing. Udah senang aing ngarokok. Langsung cecil-bongan bae nya. Langsung langsung. Bahan piring. Oh, geus bereskeun. Ih. Gandeng ja. Gagal deh. Galak-galak teuing. Bisa ngarokok aing mah. Ngeunah jasa eta pamajikan aing. Kita ngumbah piring. Aing. Ih, cenah teh nyahoeun beurang aing jawara di dieu. Aing nu nanya nyahoeun mah ieu, nu nanya nyulu. Waduh. Isin aing ka batu. Ya oke aing geus neangan duit sorangan bae lah. Ngarokok aing. Lieur aing kieu. Nil, Naon tah? nang kabar can? Naon teh kabar naon? Isukan denge-denge bansos turun di Pak RW. Oh, eta mau urang geus sarua tuh ngomong. Jalan-jalan dia nih pamajikan. Ih, segala jalan-jalan. Ke mall. Pih. Sungutnya biasa we atuh eta ke mall na. Bisa tuh. Tuh bisa aing mah. Lah pokoknya. Oke, suka nang sama Pak RW. Barengnya. Bareng bae urang. Nyamper bae ka imah. Meuli HP bae menta meuli HP tah. HP Apple nya. Aduh, eta laguanan Nil. Woi, kenalan sih ya? Mak bengeng. Biasa ngomongin bansos. Bansos. Oh, bansos. Nah, Menang kabar tuh dinya. Ih, can meunang can kabar aja ieu di Balura. Bener sih ya. Saya menang bansos. Menang lah. Dok, Sukaan Pak RW nyokot. saya menang tuh nyeng. Kadenge aing menang aing goblok motor ieu merenang bansos sih. Itu kumaha ding rezeki mah kumaha nyeng. Itu menang teh. Tuh aing tuh menang ku sia. Palura kudu teh anggeun geude mah nyeng geus. Apa curang lah ke RW mending RW behelan. Pak RW lah Pak Lurah yo. RW bae mendingan Oke, deh. iraha isukan. Tinggal kudu isukan bel. Ayeuna bae mending tangkeun. Atuh hayu sok lah ayeuna Lain mah. kitu si Daniel menang, si Dodo menang, aing teu menang. KTP aing boga warga dia KTP aing. Pan kumaha nyeng? Geus ditu jeung si catet. Atuh ngarti aing mah kono kudu menang Ayo, bae. ayeuna samperin. Gebrak gua imah RW. Atuh geus ka ditu. Ayo, ayo sok. Ayo lah. Mah urang teh ka urang atuh yuk. Awan ya Daniel. Oh. Del, pokokna masih geudeung nya. Ketok lawang imah RT, RW. Oke, siap. Aing mah teu ngarti Del. Masa si Saha tadi? Si Daniel. Daniel jeung si Dodo mareunang. Urang kudu kumaha cenah kudu meunang pokona Del. Bener nyeng. Aing kesel jasa soalnya yo. Itu teu meunang kan? Teu meunang sama sekali yo. Tapi KTP dia bener. KTP dia anjing. Kudu Woi, nak ke mana sih ya? sama RW aing. Ayo naon gitu? Iya sih tuh iya tuh nang info emang. Info naon tuh? Isukan iya ngan bansos turun di pemerintah. Bansos. Jadi ceritana si Dodo jeung si Daniel teh mareunang. Aing teu meunang, makana aing demo ke imah RT RW. Aing ge can meunang aing kitu mah. Ayo geus sampe ayeuna tangkeun. Ayo, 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 ayo. Rugi amat urang teu meunang. Samper tuh lima apa ya? Ayo. Mulai Oh. Oh, gitu ya. Oh. Kedeung Del, Ram, ulah cicing bae. Eh, hayu aing mah. Iya, Mang. Pokokna mah nya Ih, geprag imah RW. Ya, sarua urang jelema butuhnya. Atuh mah ulah amun mere mere kabeh. Nah, bener, kena adil, bener nya nyari gitu mah. Gitu mah, nah. Kan lumayan meureun 2.400.000. Karena mah kedeung. Rusing aing yeuh. Nyanjokan ke mana nya? Hirup sorangan bae berang peuting hees. Aya bantal guling. Gegepan. Paeh pan. Terek hirup-hirup. Capek lah hirup sorangan mah. Kamarana sih ya? Waktu aing Jal, puranya. Ih, udah harus ya. El, kono tengah RT aing. Kedeung ketok pintuna. Kayak mun si RW geus keluar Ram. Aing nu ngarepan. Oke, ente dong aja lah. Emang bakal ngotot aing mah. Lah, itu jasa aing gue. Bener, bener. Anu anu menang urang henteu. Heeh, kena beukeun kayak gitu mah. Ayunya. Iya. Lain ini, nyeng. Lain ieu. Iya, Del mana? Ah, cai mah lain ini, nyeng. Perasaan aing geus pindah, nyeng. Kemana pindahna? Emang pindah emang? Heuy, Ram. Eta meureun tah. Iya, mana? Heuh, perasaanna iya. Ayo sebutkeun. Ayo lah. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Cicing aya aya dua. Apa? Aya unya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Del, sing harus ngomongna. Assalamualaikum. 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 Pak RW. Nanya. Nyeng. We. Apa kabur apa si RW ta? Oh, bener nyeng. Kayak kabur mah moal. Pokoknya keur keluar meureun. Gimana Bun? Udah jalan-jalan cukup? Udahlah pulang aja. Pulang. Ya udah tuh. Udah ada makanan nggak di rumah buat anak-anak? Udah tadi Bunda masak. Udah masak tadi. Udah. Kasihan anak-anak di rumah sendirian. Oh, ya udah tuh pulang aja ya. Iya. Bun, doain Abi nih. Abi lagi ngurusin proyek perumahan di kampung kita nih. Nanya kalau gol, Bunda mau apa ntar Abi beliin ya. Bunda mah nggak mau apa-apa Bi, Iya. cuma pengen umroh aja. Alhamdulillah, niat bagus amat niatnya Bun ya. Ya doain aja ya biar gol bisnis Abi ini. Iya amin. Jangan lupa doanya. Ya selalu dong. Apa sih yang nggak buat suami? Anak-anak udah tidur belum ya Bun kira-kira? Udah kali, tinggalin bed aja. Ya anak-anak alhamdulillah pada pinter ya. Udahlah kita pulang ya. Iya. Bun, siapa nih Bun rame amat? Nggak tahu, warga Abi deh kayaknya. Warga Abi ya? Ya udah, nggak perlu mungkin. Bisa jadi. Jadi kita samperin lah. Ayo. Tah, pan eta Del si RW kerak balik. Mah jalan-jalan nya eta. Nyeng. Assalamualaikum. Salam. Tumben amat nyeng. Ya, iya. Taruh penting-penting. Untung orang sebalik ya. Kita tadi ya ditungguan bae. Bun ada tamu nih, tolong bikinin minum ya. Gak usah, gak usah, gak usah, Bu. Beneran nih nggak usah. Bener Bu, gak usah Bu, gak usah repotin Bu, gak Oh apa-apa. ya udah tuh masuk dulu Bi, Bunda duluan. Iya, lihat anak-anak tuh Bun. Iya. Udah pulas Bun tidurnya. Nyeng, ini nyeng, alas dulu ya. Tarik, tarik, tarik. Iya mak, iya mak. Saya anak lah, tarik tuh, tarik tuh. Anjir, aya naon ieu RW tidak tangan penting-penting kieu. Ai. Lain we. Tadi orang menang info Info naon di si Daniel jeung si Dodo. Kunaon nya? Eta bansos. Kunaon nya nama renang kurang teu marenang ieu. Heeh. Kumaha we ye. Oh, bansos. Heeh. Atuh pan RW menang data di pusat, Nyeng. Eh gitu we, kudu nama ieu we. Ayo menang hiji menang kabeh. Ah, heeh. Kuduna mah kitu. Jadi gimana? Eh, ulah gereng dengkeun yo, RW ngomong yo. Jadi kan RW menang data di pusat. Emang bener kabehan ge warga RW. Yang nama RW ge merenang kabehan bansos teh gitu. Tapi kudu carana we, carana kudu meunang urang mah teu ngarti we. Ieu. Oh, oke, ku RW usulkeun lah ka pemerintahan desa. Eta mah kudu diusahakeun we. Tenang bae, Urang ge tenang. sarua nya jelema teu boga mah. Nah, eta Ram. Ngadu. Del. Duit, bener duit. Bener, waduh, usahakeun we ya. Oh, siap, siap. Siap teh ku RW. Usahakeun ka ditu lah. Ajukeun ku RW datananya. Oh, tenang bae. We. Adel jeung Rama tenang bae nya. We, ya meureun lah. Nah, oh, RW RW nah, oh. naik teh urang pan meureun gaduh punggia sapiraku. Aduh, Emang emang eta nyanyi yang lain urang mah saha deui bener. Oh lah, paham, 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 RW kadinya tenang bae. Ulah sieun, tenang, tenang. Berarti info si Dodo nya eta nya. Tah info si Dodo si Dani tadi keur urang lewat ya. Oh, calon tadi lewat. Bagus, bagus, bagus aing gitu mah. RW jadi kan nyaho tah lamun gitu. We, Ya. inget keneh henteu keur pemilihan RW. Nah, kunaon emang? Kan RW datang kan ka imah meureun menta ieu lah suara kan. Tadi janji RW teh ngomong arek ieu adil ka masyarakat ka wargana. Mana? Buktina ayeuna. Oh. Benar, Oh. benar. Oh. Kasus gitu meunang Kasus gitu meunang. Berataan berataan kabeh we, geus kieu bae nama we. Madil urang mending balik bae. Oh, ayolah. Tapi isukana ka dieu deui urang. Can turun Can tadi. turun, salah bener nyeng. Lah balik mendingan. Ayolah atuh. We, balik we. Buru-buru amat sih. Balik lah. Atuh, atuh. Oh, Tungguan bae nyeng kabarna. Ditungguan teh. Kayak We, urang lah. Ulah toho isukannya. Oh, siap, siap. Tenang bae. Darah amat warga RW, Masya Allah. Aduh. Jadi aparat horengannya, ih bener-bener. Lah RW asup lah. Bener bae ge salah. Tuh bener bae ge salah, tong salah ya aing. Bun. Udah tidur kali. Ya, warung geus tutup deui ieu. Haraseun deui. Dahar endog lah aing mah. Kemana ieu? Duit teh nyekel pan ieu lah. Lewat-lewat aja nih. Ah, Haji Kosim tuh. Ah, kira aku ya teh bukan rokok-rokok aja mah. Ya, ya leuh aing. Menta aing pokoknya nama. Kaluar bae. Rokona pinjem duit nah. Ah, amat aing mah haraseum aing bukan mah. Ah, rezeki mah teh ka mana ya mah. Terus dog aing. Ah, si budak ya. Dasar aing haraseum, kapanggih oge aing hiji ngarokok. Ah, sampeurkeun pan sia. Waalaikumsalam. Ah, ya, ya, Aing can ngomong salam geus salam bae. Hah? Ribu beng, gara-gara sebatang ribut aing. We, sorangan bae yeuh di tadi we. Aing can nanya. Hah? Can nanya aing. Oh, sorangan. Pak Haji di mana yeuh? Raseum aing. Hah? Raseum. Sorangan sayur haseum. Atuh mantap atuh. Rokok. Hah? Aing ngarokok aing boga teh sia. Jeung naha nu ngabangun. Baduit atuh. Ah, kebetulan jasa dek beli batako jana ya apa. Eh, deh kan Pak Haji. Atuh kiwari mah peuting-peuting nutup atuh material mah. Kieu bae ye. Ada duit pake heula jeung meuli rokok ye. Ule. Wah, asem ieu pamajikan mere endog. Tadi endog pan sorangan meureun tengah rokok mah. Si hade atuh sapoe-sapoe mah eta budegna ampun. Aing gara-gara rokok doang kudu ribut aing sih. Pak Haji cager. Cager awak mah. Aing cuman jeung ngarokok bagi hararese, menta ka pamajikan aing udah adat bae. Ih abak aing titah ngumbah piring. Pan laguan pamajikan penyaun aing. Atuh mah Haji mah ngeunah atuh. Boga pamajikan bager, kedeng-kedeng ngabangun. Atuh kiwari bagi dek meuli batako. Ule yo Pak Haji, hayang ngarokok sabatang doang ge. Oh, ampun aing. Ih, aduh, salah jelema aing curhat jeung jelema kieu mah. Dah. Pegat lima urat aing. Haji, ya dengekeun. Tukang mah yo manu mantep yo, Mang Among. Oh, cepat ini mah Among. Apa Among? Mang Among yo. Mantep lah pokokna mah. Ceuli sia tah kudu dibangun. Lo banget sih kota teh. Atuh oh, Among mah biasa ngebangun nya mah, biasa ngebangun imah nya mah. Oh, mari Among yo ngagawekeun apartemen. Oh. Ah lila-lila aing semur teng kambuh ieu mah jantung aing murag. Aduh aing. Kata. Oh. Mabur aing lah. Haji, mana? Balik aing. Kanggo uleh filternya tilu. Batok sia. Ah, Pak Haji mah bager. Ha. Untung ya Pak Haji. Dasar maharasem ya uleh ya, yang ngarokok filter. Ah, ya salah. Salah udah uleh ka dieu ya. Pak Haji mah bager ya marah. Ah, salah lah. Balik. Mau naon nu balik lah. Naon deui lah. Rokok eueuh, ngaden mengajikan doang gandeng lah. Action. Ya Bunda doain aja, mudah-mudahan sih go terus. Bunda nggak mau apa-apa, pengen umroh aja Bunda mah. Tapi bener ya, kalau udah cair, udah gol nggak. Eh nggak sih? Action. Tadi yang action tadi ngomong besar nih nggak usah. Action. Pokokna mah kudu ya ram. Del. Kok cicing bae. Oh. Ada orang gebrak di mana RW. Oh, siap. Ayo ke sana. Action. Kabar. Oh, ganti bae. Action. Cut. One for each night they share.